dan bi golibin min ghairi halan tahsula kadzaka etanya kitu deui. Ma'rifatu tahusi aliyah ma'rifatun aringanya hokeun tahusu nunangtukeun ma'rifat aliyatan kana kaluhuran pigolibin dina galib-galibna min goiriha tina lian aliyah lantah sula mual bisa hasil. Kama ngata sula. Lantah sula mual bisa hasil. Iye aliyah. Nyakitu dei lamun urang hayang aya dina kaluhuran. Dina tingkatan atas menurut Allah. Kudungannya hokeun naon bae anu bisa mencapai karena kaluhuran dina galib. Sehingga lamun ku urang teu dicapai yakin lantah sula moal bisa naon, moal bisa hasil. Eta naon mujahadah teh merangan hawa nafsu. Eta teh hiji perkara nu pang berat-beratna tapi lamun urang mampu merangan hawa nafsu bisa tercapai tingkatan tinggi di hadapan Allah. Numawi Kanjeng Rasul sareng para sahabat anjeunna mulih tina perang Badar. Perang Badar dina catatan perang yang paling dahsyat. Capek memeras tenaga, pikiran, jiwa, roh, segala rupa. Namun kami, di perjalanan Rasul nyarios kieu ka para sahabat. Nahnu narji'u min jihadil asgori ilal jihadil akbar. Urang geus rengse perang leutik. Di hareupeun urang aya perang gede. Sahabat curing hak, ya Rasul, aya di perang leuwih dahsyat tinimbang perang Badar, saur Rasul aya jihadun nafsi. Perangan kateu purun, perangan nafsu. Itu bagian halaqoh. Pertemuan ulama sakabupaten teh habis. Aduh.